ngahinakeun pangeran. Cek ua asa can kaharti cenah ngahinakeun pangeran gitu. Sok urang babar. Ketika urang salat ragem batu, salat di alus-alus. Ketika urang salat aya jelema salat di hade-hade. Tapi ketika urang salat nyorangan, memang Allah manusia salian ti urang, tapi Allah memencerong. Kunaon urang salat goreng patut padahal Allah mencerong. Intinya ketika sholat ayah manusia sholat di hade-hade, ketika sholat sorangan Allah mencerong sholat goreng patut seakan cek urang mulia keneh manusia daripada Allah. Matak sholat model kitu patutnya cenah sholat ngahinakeun pangeran. Seakan menganggap manusia lebih mulia daripada pangeran. Buktina ayah manusia sholat di hade-hade, keur manusia padahal Allah mencerong sholat menang goreng patut. Jadi peurusna itu ngaji teh bapak ngebobok hatena teuas maka lain diusapan. Ayeuna sok ayeuna batu teuas diusapan hayang beulah nah beulah di mana. Batu teuas hayang beulah lihat apel ku palu karek beulah. Hate urang teuas hayang peupes tah ku dibobok nu ka dieu. Ku tasawuf wios. Mudah-mudahan sing napak dina hati amin. Muga itu na urang bisa ngalaksanakeun dina kahirupan sapopoe amin ya Allah ya Rabbal. Makanya nu kitu salatnya saha? Nu salatna model kitu teh saha? Batur. Nu jauh tina ka khusyuk. Mudah-mudahan atuh kahareupna masing bisa khusyuk. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Ketika salat urang alus cangkangna, alus eusina, sempurna salat urang, gede harapan diterima ku Gusti. Makhum kumaha lamun salat urang teh praktek dohirna mah alus ngan eusina camplak. Syarat-syaratna cumpon, rukun-rukunna cumpon, ngan ikhlasna lapung, usuna geting ka mana. Berarti salat urang teh alus cangkang goreng eusi. Ceuk ulama gambaranna salat nu model kitu, lin ibarat hiji jalma ngahadiahkeun ka seorang raja. Hiji awewe nu geulis kawanti-wanti endah ka bina-bina. Ditilik-tilik disawang diterkam, penyang ditetep di hareup sieu ilah dituluykeun. Eta mah bahasa para ti masrahkeun panganten gitu tong dipake anu kieu. Ngahadiahkeun hiji awe ka sakadang raja. Rupana mah geulis secara fisik eueuh cawadeun, bodina ge gitar Spanyol. Dihadiahkeun ka sakadang raja ngan hanyakal eueuh nyawaan. Mungaheun moal raja. Moal cek raja rajeun geulis modal. Untung dicabok ku raja. Nah itu gambaran daripada sholat anu alus cangkang goreng lir ibarat ngahadiahkeun hiji awe ka raja rupa nama geulis bodina aduhai tapi eueuh nyawaan jajauheun raja bungah jajauheun raja daek narima. Kumaha cenah lamun sholat urang teh kieu pola bahusuna beunang ikhlasna mantap ngan praktekna teu eceuk. Fatihah belepotan ruku nyengsol sujud cunging teu para ruku babacaan kamana karep berarti alus eusi goreng cangkang. Gambaranna ceuk ulama dir ibarat jelema ngahadiahkeun awe ka sakadang raja palebah hirupna mah hirup ngan rupana baketut pahili jeung tunggul kaduruk. Kira-kira raja bungaheun moal ditarima moal. Kumaha lamun aya jelema salatna kieu praktek dohirna goreng patut hatena ka mana karep. Intina mah berarti salatna teh nya goreng cangkang goreng eusi. Eta mah ibarat jelema ngahadiahkeun awe ka sakadang raja rupana jiga tunggul kaduruk baketut bari eueuh nyawaan. Jajauheun ditarima ku Allah. Cing ketika urang ngahadiahkeun awewe ka sakadang raja hayang ngabungahkeun raja hayang ditarima ku raja kudu kumaha awewena nya geulisnya aya nyawaan kakarek raja bunga. Salat urang ge lamun hayang ditarima ku Allah wayahna nya kudu alus nya alus cangkang oge kudu alus eusi kakarek gede harapan ditarima ku Gusti Allah. Kadengeun teh kudu tara salat baru nu asok ke can puguh ditarima nya nah kitu mah teu salah jang. Cuman dibanding-bandingnya, dimening-mening antara nu asok jeung nu tara, meskipun nu asok can pararuguh mending kana nu asok. Kuna sababna sabab nu asok mah aya Arab-Arab keuneun aya nu tara.
Coba sabar ngarep-ngarep naon. Matakeun urang mah meskipun salat urang can bener, meskipun salat urang loba salahna keneh, urang ngeureuyeuh Kang lah sabisa-bisa. Leres. Da ngeureuyeuh mah aya arab-arab keun ngantong hilap urang komean saalit-aliteun. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hapunten anu kasuhun, rutin anu kapihatur cekap sakitu, mudah-mudahan sing ageng manfaatna. Khususnya kanggo sim kuring pribadi, umumna kanggo urang sadaya. Amin.